bana imah. Tah ieu omeaneun. Hayu he meulian motor, adi mah hayang baso ka teu kabeuli. Eh, tenang wae atuh saukur baso mah. Kin dibelikeun ku Aa teh. Maksud Aa teh nya Neng pikirkeun. Aa teh damel satahun di kota teh. Piraku mulang teh teu aya bebenangan. Da kapaksa we Aa meulikeun kana motor teh. Pan jadi bisi Neng hayang ka pasar diantar ku Aa teh, bisi hayang meuli terasi, cabe apa segala rupa tah. Pan aya manfaatna eta oge. Heueuh eta oge. Ngan apri teh era ieu teh kamari teh katitipan pesen. Era kunaon katitipan pesen ku saha geura? Bejaan ka saha Ari nu ngomong? Kamari ti mana? Oh, ari eta kamari mah da nyaho Aa teh beres ulin di Cimanggu meureunan. Aa teh mah nyaho meureun atuh ka hayang Aa teh kumaha meureunan. Ulin we jeung babaturan di dinya. Kumaha deui? Saha nu ngomong? Intina mah kieu nya. Nya. Kamari teh. Heeh. Kan apri teh meureunan wawuh jeung Bapak Kapolsek nu di dinya geuning. Heeh. Kamari teh aya beja cenah nitip pesen ka apri teh. Eh, pesen naon deui? Papatahan lanceuk apri cenah. Kumaha tuh pesenna emang? Heuh, cenah kamari ngalawan arah majarkeun teh pas mawa motor. Uyuhan aya si bapak eta. Lamun henteu mah da ketabrak Aa teh. Eh, atuh Neng saukur kitu oge meuni kudu riweuh atuh Neng ye. Leuheung daripada Aa, masih mending Aa teh melawan arah Neng. Pikir ku Neng, daripada Aa melawan Allah. Mana Aa berani eta kitu mah. Ye, arek ka mana deui ye buka. Is, Naon? Bingung Aa mah euy. Bingung kunaon, nginum obat atuh. Lieur? Bingung lain lieur. Oh, bingung kunaon, bingung lah kunaon. Heuh, nampo babaturan Aa mah. Geus mararaju manehna teh. Aa ge tinggal maju ka dinya. Heueuh, maju mah hareup lain ka tukang atuh ari maneh. Atuh kunaon, kunaon sok atuh cerita ka Euis kunaon. Heueuh, kitu nya nempo si Rudi. Heeh. Aya teh jadi ajudan manehna teh. Ajudan, Heeh. ajudan naon? Ajudan presiden. Moal poe manehna teh hadep presiden. Wih, hebat. Heueuh nya tah. Terus terus Tah, terus anu kadua si Anton. Anton. Sarua di ajudan. Heueuh, Presiden? Lain manehna mah wali kota. Oh, ajudan wali kota. Moal poe di manehna ge ngahadap wali kota. Oh, ih bisa. Aing mah, di aing kieu we. Ih, tapi ke heula a Naon? Aya nu bisa leuwih. Ua Euis ieu. Ua Euis leuwih ti babaturan dua eta si Anton jeung si Rudi. Leuwih Naon eta mah. leuwihna? Tadinya babaturan anu duaan si Rudi ngadep presiden. Eh, Heeh. capek. Si Anton komo naon wali kota. Heeh. Ua Euis ieu a. Oh, tapi alusnya. Ih, Ua Euis mah lain presiden lain wali kota deui. Naon atuh? Ngahadepna ge Allah Subhanahu wa taala. Piraku teu alus eta. Astagfirullahaladzim ari si Euis. Euis bakat bangga nah Heeh. presiden jeung Bangga bagus. Ah. Arek ka mana? Balik aing mah. Ayo Euis can beres. Apri, Naon? iraha mana rek kawin? Engke we a. Lain. Salila ieu can pernah nempo mawa lalaki ka dieu. Teu apa we. Yeuh nya ku abdi bejaan. Sabenerna mah eta lalaki teh meuni ngantri nuan Apri. Jadi nya. Tempo kamari ah ngabonceng awe duaan. Alah, Apri ke apal kamari aya nu ngabejaan ka Apri. Eta awewe teh budakna tukang suuknya. Tukang ojek ge mending raramungeun mawa. Aa we eta mah.